kecilnya. Sok dina konten ya? Heeh. Comet. Di foto. Elek aing ge. Kas gitu. Yap. Acilnya. Sok kontennya acilnya. Damang A. Ayo di foto ah, Iya, saya foto. Siap. Iya, punten atuh. Iji 2 kilo. Iji 2 kilo. Kita yang maksudnya di foto didinya duaan. Nuhun ya. Macil nuhun. Nuhun acilnya. Yuk, nuhun. Ayo. Ayo. Anja. Burahnya mau balik. Kopi anjing ke hareup bawa jama. Sudah anjing gitu. Iya anjir. San godin. Poyak kieu geus ngopi. Sae. Iya, urang magian kopi, Mang. Manggih di mana atuh manggih Saha teuing. Terus berang-berang kia ya juri ngagolerkeun kopi gitu. urang mah belaan ngabeberang urang di luarnya Ngabuburit urang teh. urang mah ngabang-berangkeun supaya teh hayang ngopinya Iya dina narek godin ulah di luar kieu dong. Nya, aing datang ka dieu aya kopi di dieu ngagoler puan, Mang. Ngerakeun sia mah anjing. ngerakeun bener ngerakeun lembut Da lain urang ieu, Mang. Sia teh geus anakan tuh. asli Lain Memberikan urang. dengarkan aing keur ngomong geus gede ku aing. Sia teh geus anakan memberikan contoh ke anak maneh. Ya ulah wae koplok. Aslina lain urang. Wah itu rap. Wah itu urang. Lain urang ieu mah lain urang. bener ngerakeun lembut emang kudu diduruk kudu duruk Lain. Mana kieu mah? duruk Lain urang. Tadi ya kericeklan ku sia, ieu kericeklan ku sia, otomatis dia nu sia. lah atuh da sahajeng balina oge batur nu micen kopi masih manggih segala alasan Mang. Ieu mah sita kopina. cita dong Bawa. Sia. Urang kalau ngagodin sia teh kehet teh. laporkan ke haji Aing jadi ke tempat kieu euy. Dasar. Keur mah aing teh hayang ngopi kita tadi teh barengan wae kudu kutiluan. jadi dulu yuk biar Ya uyup dong, jelas lah. Anja. Mang, itu bakso ikan. Mohon apa bakso ikan? Sabaraan ieu, Mang? Aya nu 5.002, 5.004. Aya nu 5.004 sageung kumaha, Mang? Yo, aya sagede kieu yo. Tah, sagede kieu. Ieu nu 5.000. 5.002 ieu. Oh, arageungnya, Kang. Nya. Eta nu 5.002 na ageung pisan deui nya. Lamun setengah sabaraha? Mang. Sapotong. Sapotong teh ngajual sapotong. Ya, nah samangka. Samangka ieu teh. Dagang naon dia? Aing mabok kieu sieun dia. Bakso ikan. Oh, bakso ikan. Kan teh samangka Mang. Enggeus teh. Mang, aya tutut teh wah. Aya. Mana tuh meuli orang Ayo tuh beli we di sawah tuh. Sia tamaning kesieun ka aing. Mang, aing mabok, Mang. Mabok naon? Nya teh nu pugu naik meuli sabarahaeun? Iya, abi mah moal meser, Mang. Abi mah naroskeun hungkul. Nuhun nya. Kelamun aya deui di dieu berarti sami pangurus kieu nya, Mang. Ih, si anjing nu hiji keur mabok, nu hiji tatanya hungkul. Lalieur sanjal mah. Anja. Iya. Kak Mang Rikrik apa? Rikrik. Lamun pagi jeung Pak RW titah ka dieu gitu nya. Hah. Ulah lilanya. Sia teh. Wow, bel, kemana maneh? Aduh si goblok. Nah, bisa bel sia teh. Apa? Ini sama anak ALW na AU. Mana? AU sama ini. Maksudna kumaha bel aing teu ngarti ieu. Cik jelaskeun sing bener, jelaskeun sok sing bener sok. Sing detail sok cik. Apa ini? ALW. Hah? Sing tarik. ALW. Hah? ALW. Nah, terus kumaha ieu teh? AU. Oh, kitu.
gitu ya bejakeun wae nya bejakeun wae balon mah teu disaakan nya geus kitu nya yung bejakeun Nah, anjing. Bang. naon atuh bisa teh kumaha salebeu si goblok gak kamantau si sebel si pugu saya ngomong teh goblok ah anjing dasar budak dah heueuh Anjay. Apa Anda datang-datang? Sahur sorry apa? Mana tanda naik naon? Naik naon ieu bawa donat oh ieu kalau naik naon ieu maneh. Ieu mah ngajak Wadin ka Manur. Jeung sia teh koplok geus kolot sia teh. Kurang makan teh sahur. Dudukan aing ngara Wadin meureun ya. Sorry urang mah geus tara godin urang mah. Sing era atuh sia teh. Sing era maneh teh geus kolot. Aing mah teh sahur Pak urang teh. Sarua wae ye. Alasan jalma mun salkeun ayeuna teh sahur. Lu ayeuna godin. Alasan. Tidak dong. Mau. Kita kuai. Bisa. Matok ya tuh. Mana ieu geus matok. Seorang ke jadi rusak ya kemana? Itu matok. Balik. Oh, iya. Godin wae. Kewang itu. Anaknya. Wanginya. Gaduh. Anjing ya. Ya, dudukan aja bos. Mantap. Aduh. Aing ieu pusing lebaran deui sing malas poe deui. Duit can boga ya we bayar bereun. Coba ieu hutang geus nagih ieu Bang. Aing kumaha nya. Lieur. Nang nya ya aduh, nyerak hayam gitu tuh tetangga jual. Sayang manuk Jis. Hah? Apa tuh Jis? Pak. Si gaya Aris ngeuleun kitu aing palaur. Kunaanya Jis. Kenaon sia? Si mana Jis? Di ditu ngalaman manuk. Res. Aduh, aing dirinya kunaon ulang-ulang wae. Urang teh pusing teh. Sing kunaon? Sakedeung deui lebaran Jis. Oh, lebaran. Awewe pan bereun nya belanjaaneun. Buka wewe. Aya atuh urang di ditu tilu. Da aya teh geus duh aing nelpon ti bank geura tah di lunasan cenah itu hutang. Lieur pada ge duh. Biar mah, Res. Ada harbodrek nu merah putih udah. Ai pada di urang da lain lieur ku gering, jangar urang tuh. Aing teh pusing teh. Nya hutangnya bereun awewe. Jis duh. Kong nyolong hayam we di mana nya? Puasa nyolong hayam. Di bawa aku sakaba-kaba tuh. Oh, ditanya nyolong madog hayam Terus gua. kisik. Jis, mana pada di?